Bismillahirrahmanirrahim. Paslon ari ieu eta hiji pasal. Al-mughalladzatu ari najis mughalladzah. Eta tathuru bisa jadi suci itu mughalladzah. Bisab igosalatin ku tujuh pirang-pirang kumbahan. Ba'da izalati ainiha dinasa ba'da ngalengitkeun datna itu mughalladzah atawa jentulna itu mughalladzah. Ihdahunna anu ari salah sahijina itu sab'i gosalat biturobin eta dicampuran kutaneuh. Wal mukhoppapatu sareng ari najis mukhoppapah. Eta tathuru bisa jadi suci itu mukhoppapah. Birosyil ma'i ku nyemor kencai alaiha kana itu mukhoppapah. Ma'al gulabati serta nangalindih. Wa iza lati ainiha jeng ngalengitkeun jentulna itu mukhoppapah. Wal mutawassitatu sareng ari najis mutawassitoh. Eta tan kosimu nerima kabagi itu najis mutawassitoh ala kismaini kana dua bagian. Ainiyatun teges ainiyatin teges nakahiji mutawassitoh ainiyah wa hukmiyatin sareng kadua mutawassitah hukmiyah. Al-ainiyatu ari najis mutawassitoh ainiyah. Eta allati anu laha anu eta tetepikeun itu lati launun ari rupa waraihun sareng ambe wa ta'mun sareng rasa. Fala buddha mangka misti eta tetep min izalati launiha tina ngalengitkeun rupana itu mutawassitoh ainiyah waraihiha sareng ambe na itu ainiyah wa ta'miha jeung rasana itu ainiyah. Wal hukmiyatu sareng ari najis mutawassitoh hukmiyah eta allati anu la launa anu henteu aya rupaan itu lati wala roiha jeung teu aya ambeuan itu lati wala ta'ma jeung teu aya rasaan itu lati. Yakpi nyukupkeun ka kaanjeun naon jariyul ma'i ngocorkeun cai alaiha kana itu najis mutawassitoh hukmiyah. Cekap, wallahu a'lam bissawab.